Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepang deui Mang sareng sim kuring nya. Moal bosen-bosenna sim kuring bade terus ngingetan sareng masihan terang tentang mangrupi-rupi jampe nya. Jampe ti zaman kuring can aya meureunan, zaman uyut lah. Nah, jadi ulah nepi ka leungit ieu segala rupa jampe teh. Jadi mudah-mudahan sim kuring tiasa ngamasihan terangna sing mangpaatnya kangge urang sarerea. Nah, sim kuring ieu mah kangge video ayeuna ieu mah nu sok resep nyarambel yeuh. Nah, sim kuring gaduh jampena yeuh, jampe kangge nyambel nya. Duka ameh rasana ngeunah, duka ameh pulen, duka kumaha lah nya, pokona mah ieu intina mah ieu jampe nyambel nya. Tapi sateuacan lanjut kana jampena, sim kuring nyuhunkeun di subscribe heula channel ieu nya, ameh teu katinggaleun lamun sim kuring masihan jampe-jampe dieu teh, jadi langsung aya pemberitahuanna. Tah loncengna hurungkeun nya, jadi moal rugi lamun nge-subscribe oge nya. Nah, lamun atos subscribe, sim kuring ngahaturkeun nuhun kanu atos subscribe. Mudah-mudahan tiap video ti sim kuring tiasa nyandak kamanfaatan sareng kabarokahan nya. Nah, bisi bade diserat sok siapkeun lah balpen sareng ieu naon teh jeung kertasna nya, tong buru-buru nya. Nah, ieu jampe nyambel ieu. Nini rungsing aki rungsing, ulah ngarungsing ka aing, ka uyah ka tarasi, tarasi panghudang sari, uyah panghudang rasa, ditotog-totog ku bedog, digolek-golek ku kehed. Ta eta jampe nyambel ta ka emak-emak, lamun arek ka amang-amang, lamun keur ngalaliwat nya sok geura dicobian ngangge jampe nyambel ieu. Nyangke komen tah kumaha lamun geus sabade dibaca jampe ieu teh kumaha rasa sambelna. Oke, hatur nuhun kanu atos nonton video ieu. Tong hilap lamun aya komenan sok di komen wae. Lamun misalkan resep kana videona pencet tombol like na, lamun bade dibagikeun sok mangga wae nya. Sakali deui hatur nuhun pisan. Pesan terakhir sim kuring, sodakoh geura arek 1000 2000 nya, arek ka fakir miskin, arek ka musafir nya, sodakohkeun nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.